Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fajal muttaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna jannah ila man aba qila wa ma ya rasul qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Shadaqallahu wa sadaqa Rasulul Karim. Hadirin Bapak Ibu jemaah rahimakumullah. Ngaji mah biasana sok tunduhnya kamu bari nyarande aduh resepnya. Gitu nya. Tapi alhamdulillahnya di akhir zaman Ibu Bapak upami orang ningali kondisi suasana di akhir zamannya cuaca sapartos ayeuna halodo tos rada alaminya nembe seberasa sasi langkungnya teh acan dua sasinya tapi katinggal jalmi teh tos resah tos gelisah wengi abdi ngobrol sareng hiji jalmi nya walaupun rumahna agreng cenah tapi teu aya cai ripuh Pak cenah kere ge sawengi eta teh gaduh cai padah eta ngiring kana PDAM naon kitu rek teh saep caina. Masya Allah, maka orang syukuran ke Allah SWT, Ibu Bapak sadayana. Di dunia saat orang masih ditakdir ke Allah, dipasang sehatnya Pak. Oge orang dipasang nikmat anu paling ageng ku Allah, nikmat iman saring Islam. Nikmat dipaparing ku Allah taufik saring hidayah. Sehingga orang ayeuna tiasa salik di ieu majelis, marge ieu anugerah ti Allah, orang dipasien hidayah ku Allah. Lamun mah teu aya hidayah, maka tangtos orang moal tiasa salik di majelis anu mulia muga Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurah limpahkeun ku Allah ka panutan alam baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, para sahabatna, tabi'in, tabi'in oge mudah-mudahan dugi ka urang sadana umat akhir zaman anu senantiasa ngamalkeun sareng nyepeng pageh kana sunnah mantenan. Ibu-ibu, bapak jemaah rahimakumullah, upami orang nafakuran hirupnya, Masya Allah, di balik kehidupan orang di dunia anu sakedap 60-70 tahun, maka orang sadana ku Allah bakal dihirupkeun anu abadan abada di hiji tempatnya tadi akhirat. Janten orang teh makhluk anu abadi Ibu ieu teh. Orang sadayana lahir nya aya awal tapi teu aya akhir. Urang teh bakal terus langgeng abadan abada. Kadang-kadang sakeueung pami urang nafakuran ya Allah, orang hirup di dunia ngan sakeudeung. Ujian sakieu lobana terasa ke orang bakal dialihkeun ku Allah ka akhirat hiji awal hiji alam anu abadi, anu abadan abada terus langgeng teu aya akhirna deui. Maka upami jalmi nafakuran ka dinya Ibu ya Allah naon atuh hartosna dunia teh nya. Maksud Allah nyiptakeun dunia teh naon? Maka upami dina mafhum hadis khusus secara Allah kira langkung bahasana ki ad-dunya khuliqat lakum
wa antum khuliqtum lil akhirah. Kami menciptakan dunia, aku ciptakan dunia untuk kalian. Jadi Allah menciptakan dunia teh kangge orang, Ibu. Ya, wa antum khuliqtum lil akhirah, tapi orang diciptakan ku Allah kangge akhirat. Maka orang setiap dinten kedah we kitu, nya diajar latihan ngemutan akhirat. Nya emut kana maut, emut ke akhirat teh kumaha urang teh kan gitu. Maka pamijalmi anu memahami hakikat hidup Ibu, moal aya anu nyantai di dunia gitu nya, anu istilahna ngagugu hawa nafsu moal. Di pasian cuaca kieu kangge jalmi anu mukmin mah jamin iman ka Allah, terus syukuran ka Allah. Margi naon? Teu aya hiji perkara anu berlaku di atas dunia kecuali atas kehendak Allah, sareng takdir Allah. Ana di pasian halodo da jalmi mah kadana dibere halodo ngutruknya. Hirup kitanya panas cuaca gitu nya. Saresna Ibu di Bandung masih kena raos ke pamibu nyobian ka Jogja atau nepi ka daerah Jakarta, Surabaya komo waduh ya emang hampir 40 derajat di ditu mah. Kita di Bandung masih kena raos saresna mah gitu. Upami Ibu ningali cuaca di negeri-negeri nu sanes wah langkung parah deui. Cuaca ekstrim gitu. Di Bandung masih kena nyaman lah sakieu mah raos kitu nya. Maka upami jalmi ditakdir ku Allah memahami tentang hakikat hidup Ibu. Naon atuh da orang mah hirup teh tinggal lalajo demonstrasi Allah gitu maksudnya. Maka kangge jalmi mukmin mah dibere halodo alhamdulillah, dibere hujan oge alhamdulillah gitu nya. Maka upami ningal dinu sabaraha hadis Ibu, pungi ayeuna pengen ngebahas tentang bab ikhlas. Ikhlas itu apa? Ridho. Nya naon perkara anu didatangkeun ku Allah ka urang sadana urang ridho ka Allah. Nya dibere harodo ridho, dibere hujan ridho ka Allah. Misalkan usaha sepi ridho ka Allah. Kitu pokona mah penting Allah ridho gitu. Seperti Nabi ketika dakwah ke Taif dilempar dengan batu sampai berdarah-darah Ibu. Apa ucapan Nabi ketika malaikat malaikatnya nawaran, wahai Muhammad ya Rasulullah katanya, seandainya engkau perintahkan aku untuk mengajab mereka ya, dengan membalikkan ini gunung maka aku akan segera lakukan. Apa kata baginda Rasul, wahai malaikat aku diutus oleh Allah untuk menjadi rahmatan lil alamin. Ya. Walaupun mereka tidak mau menerima agama saya hari ini, agama Allah, agama Islam, maka saya berharap anak cucunya nanti akan menerima agama ini. Tuh Nabi masa gitu, padahal Nabi berdarah, Nabi kondisi Masya Allah. Ya Allah, akhirnya Nabi ngadu. Apa yang akan engkau lakukan kepada aku ya Allah, aku ridho ya Allah. Ya. Sekalipun aku ya, dicaci maki, bahkan mereka akan membunuh aku. Ya, maka aku ridho wahai Allah, asal engkau jangan murka kepada aku gitu. Jadi Nabi mah ridho kepada Allah, nu penting mah Allah mantep bendu sakitu tah. Maka ibu-ibu bapak sadayana upami orang memahami hidup tas kadinya mah ya Allah, naon atuh kudu ngeluh teh nya. Ya dibere rame alhamdulillah syukuran dagangnya, dibere sepi alhamdulillah ya Allah, jadi tercapai teh ngaladangan gitu nya. Kuduna gitu nya. Gitu teripuh teh da sok atuh ibu abdi ningali aya jalmi usaha rame, saking ramena sampai tekaburu waktu salat ibu. Aya kan kitu nya. Ya sampai dak boro-boro mengaji Quran, salat wae katinggal gara-gara dagangan rame gitu. Maka pami urang ditakdir sepi alhamdulillah ya Allah bisa bari zikir, bari bisa ngaji Quran kan gitu kuduna teh nya. Ai urang mah dahes ya terek syukur. Maka pami ke di bab ikhlas Ibu itu aya kitab arba'in anu dieukeun ku Imam Nawawi. Jadi aya Syekh Nawawi, aya Imam Nawawi. Upami Imam Nawawi, upami Syekh Nawawi mah di Banten nya di Tanara gitu nya. Upami Imam Nawawi itu anu di nanti di Arab Saudi. Maka di kitab arba'in nya kedah nama gaduhnya kita nya banyak kikapain masalahnya kitab arba'in 43 hadis lah kurang lebihnya, tapi disebutna 40 hadis. Dino awal eta hadis aya hiji hadis sar Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat. Segala macam perkara itu tergantung kepada niat.
Wa inna malikum li'immanawa. Dan semuanya akan diberikan pahala sesuai dengan niat. Upami ibu bapak sadayana hadir di ieu majelis niatna naon? Niat iktikaf di masjid, niat melari ilmu. Maka pahalana makin seueur, semakin banyak niat, semakin banyak pahala yang akan didapatkan. Saur Kanjeng Nabi sing sajalmi anu iktikaf ti magrib dugi ka isya calik di masjid ibu eta mah mangga we lah bade gogoleran mangga bade anu teh nya urang mah bade nyarande bari nanti siga nyere gitu nyarande bari sare misalkan gitu nya. Nah udah nu penting mah aya di masjid magrib dugi ka isya saur Kanjeng Nabi Allah baris ngabangunkeun istana di surga. Tuh ibu kautamaan ananya. Otak berat ibu anu ngaji mah sok rada hese diajak ngaji mah. Nya beda lamun misalkan cek pada KM insyaallah enjing mah pangaosan teh bade sekantaran bagi-bagi sembako banten gitunya pada KM syukuran misalkan gitunya abdi yakin gitunya sigana mah anu punten-punten nya anu teu apal masjid ge saumur-umur sigana yang miluan sigana gitunya lamun aya bewara siga kitu da jalmi mah fitrahna teh kitu ibu hayang ngudak nu ka harti nya masalah ikhlas mah tenglah nomor sabaraha gitu. Da upami adi jujur misalkan ibu ditaruh sareng bapak coba. Ari urang sedekah mending ikhlas mending loba coba. Hah? Mending ikhlas mending loba. Ikhlas, leresnya. Bapak cocok teh sareng ibu-ibu teh. Nya mending loba mending ikhlas. Mending ikhlas. Leres ibu mending ikhlas. Mending ikhlas ya dua-duana teh nya. Ya mending loba mending ikhlas tau lamun bener Pak wah hebatnya lamun cariosan ibu mending ikhlas wah bapak mah hebat cobi enjing kieu Pak ibu cenah kan wong teh ngaos cenah mending loba mending ikhlas Pak ayeuna wayahna we nya sabulan ena mah dibere 300.000 sabulaneun nu penting mah ikhlas cek salakina teh nya cek ibuna teh mending loba mending ikhlas ibu cobi upami ikhlas misalkan ada kedah ikhlas kan gitu nya wangi ngaos cenah tos we lah da abdi mah nu penting mah ikhlas tuh aya 100.000 sabulaneun misalkan gitu nya kira-kira ibu bakal muntruk mah jadi mending loba mending ikhlas ibu mending ikhlas mending loba gitu nya oke ibu kayak di tafakurannya di buminya nafakuran mendingnya mending mananya mending ikhlas mending loba gitu. Ari saur abdi mah mending loba ibu. Nya mending loba kan gitu. Ikhlas mangke nuturkeun gitu nya. Upami saeuteug ge nu penting ikhlas da agama mah saresna mah upami hoyong diajar ikhlas mah ibu emang kedahana lamun belajar hadis mah hese ka harti. Mending kieu carana. Aya jalma anu sok punten-punten nya misalkan sok main slot naon eta teh Pak? Milu judi togel naon? Main chip gitu nya. Main slot ngeslot lah nya. Eta jalma ditanya kan, sabaraha main slot 100.000 Pak, menang teu? Henteu. Kumaha teu? Geus biasa eta mah gitu. Eleh mah biasa tuh, 100.000 eleh main slot da biasa. Nah, hari ka masjid kenceleng. Ya, yang 100 teh berat eta mah tak lamun diajak ikhlaskan kitu. Ya, sebenarnya main judi ya biar sebenarnya 500.000 kan gitu kumaha menang teu henteu cenah. Ikhlas tuh da geus biasa gitu. Tah kadana kitu Pak Ibu. Makana innamal a'malu binniyat segala macam itu tergantung kepada niat. Upami orang ikhlas lillahi taala, maka Ibu anu jadi naon teh udahkan orang sadayana ridho Allah. Nya upami orang hirup gitunya olah cita-cita yang beunghar kalah stres engkena gitu. Di jalan we hirup mah gitu rek beunghar rek miskin nu penting orang sadayana dina kayaan Allah ridho kan gitu. Maka aya kisah Ibu. Aya Nabi ditaruh ya Rasulullah. Sesungguhnya orang yang ikhlas itu yang seperti apa? Anu siga kumaha sih jalma ikhlas teh kan gitu. Ya seperti apa orang-orang yang ikhlas? Kapungkur Ibu. Aya hiji jalmi anu nanteh seorang raja anu mana resep upami setiap berbuat kebaikan itu ingin disebut, hoyong disebat namina teh gitu. Manusiawinya ibunya upami hoyong disebat gitu nya.
Maka eta raja hiji waktu ibu bade ngadamel masjid, ngabangun masjid. Maka singkat cerita begitu peletakan batu pertama langsung eta masjid teh dipasieun pelang nami dirina gitu nya eta seorang raja fulan bin fulan gitu. Maka ketika tos mulai pembangunan ibu maka eta raja terus gitu ngabewarakeun ka masyarakatna saya rek nyieun masjid ngan moal aya masyarakat anu ditarima rek ngabantu. Jadi moal teu hayang dibantuan, hayang ku nyalira gitu. Ya maka begitu eta masjid teh dimulai pondasi segala macam, maka hiji waktu nyimpen ibu, eta raja nyimpen tengah wengi malaikat di langit lungsur nya datang ke eta tempat anu masjid nu dibangun. Jadi pelang masjid anu dinamian atas nama eta raja teh dirubah ibu diganti ku nami istri Fulana binti Fulan. Maka eta raja kaget ngaran kuring diganti ku ngaran nya hiji istri atau hiji ibu-ibu. Maka langsung anak buahna, weh anak buah teh eta masjid naha ngaran kuring geus dihapus. Maka begitu ditinggal weh tuan raja cenah henteu masih utuh nami anjeun masih. Akhirna enjing nyimpen deui sami deui wae. Nyimpen teh malaikat turun ibu ti langit eta nami papan nama anjeunna teh digentos ku nami ibu-ibu. Nya Fulanah binti Fulan. Sampai akhirnya eta diutus lagi gitu nya. Prajuritna atau pengawal kerajaan ditinggal sok tengan bisi ngaran kuring masih kena aya ternyata masih aya biasa sampai hari katilu ngimpina sami ibu ngimpina sami wae akhirnya langsung coba cenah pilari eta nami Fulanah binti Fulan akhirnya dipilarian ternyata aya ibu nya kapendak hiji istri di mana kondisi kehidupanna tuh miskin ibu putrana seueur kitu nya kondisina miskin tegaduh nanaon gitunya maka begitu ditanya wah ibu ari ibu ngabantosan naon gitunya ka pembangunan masjid abdi sehingga abdi nyimpen 3 kali teras-terasan nami abdi dinu eta pelang masjid teh digentos ku nami ibu maka sareta ibu eta raja da abdi mah tegaduh artos kangge ngabantos pembangunan masjid eta maka akhirnya ku raja ditanya deui kitu wah ibu gaduh amalan sobi ku ibu emutan kira-kira boga amalan anu sangkut pau jarang masjid eta maka sareta ibu ternyata oh wah tuan raja abdi kantos hiji waktu ngalangkung ke eta tempat nuju ngabangun gitu aya ningali kuda nya anu sok dipake ngakutan keusik dipake ngakutan semen segala macam kangge material eta masjid maka eta kuda dinu kayaan di talian jeung katingali eta kuda teh dalam kondisi kehausan ibu. Kehausan terus emberna jauh ti eta kuda sehingga eta ember anu jauh eta kuda kelantaran kuda di talian akhirnya dicanla ku abdi dideketkeun kana eta kuda akhirnya kuda bisa nginum. Maka wasilahna eta ibu tuh ya. Jadi amalan kecil itu ternyata ibu sahabat kitu ya. Anu ngabangun masjid mah kulantaran hayong tenar, hayong kapuji, hayong sohor namina sehingga sanes karena Allah tapi eta ibu-ibu ku nyandak saya wungkul dibikin ka eta kuda diindem ku eta kuda kulantaran eta kuda nu pulang anteng nyandakan material kangge masjid eta ternyata justru amal ibu eta nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala makana ibu upami jelema tos ikhlas mah sekecil apapun ibu upami ajahna ikhlas karena Allah itu akan menjadi nilai besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang ngaos ge ikhlas ibunya. Jadi pami ikhlasnya kumaha rek halodo, rek hujan, rek hoream gitu terus urang mah istiqomah. Ya, maka abdi sering diulang-ulang ayat innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu jalmi-jalmi anu nyebatkeun Rabbku adalah Allah tsumma istaqamu terus istiqomah ngajagi amalia. Tatanazzalu alaihimul malaikah Allah baris nurunkeun para malaikatna la takhaf wa la tahzanun jangan kau takut jangan kau gelisah. Maka jalmi-jalmi anu istiqomah ibu dinu ibadah ka Allah maka otomatis Allah baris nurunkeun malaikat ngajaga sehingga badai mautna oge nu nalkinan malaikat Pak ya Bapak ahli masjid ya berjamaah 5 waktu saur Kanjeng Nabi malaikat Israel di mana rek nyambut nyawa hiji jalma Pak maka datangna ka masjid heula ya jadi malaikat Israel pan badai nyambut nyawa hiji jalmi di eta lembur misalkan ya maka ka masjid heula
ngobrol sareng malaikat rahmat anu ngajaga masjid. Makanya ibu di masjid itu upami tinggal mah yo masyaallah pinuh upami panguasaan kita para malaikat. Marginan aya keterangan hadis Allah nyiptakan malaikat khusus anu sadi dinten pada melan malaikat eta mah milari majelis-majelis taklim. Di mana tos pendak majelis taklim maka sareng malaikat ta'al kadarieu. Jadi asifayeh ngarareung panguasaan eta teh malaikat sampai bersab-sab sampai arasna Allah. Sehingga jalmi-jalmi anu hadir di eta majelis didoakeun ku malaikat dan ya Allah ampuni dosanya. Sayangilah dia ya Allah. Maka jalmi anu istiqomah di ibadah mah ibu dibikanya aku Allah. Mung kadang-kadang ciri atau tanda orang disayang Allah itu kadang-kadang ibu orang teu paham sasasi kapengker abdi kantos ngadugikeun tentang ciri orang dicintai Allah. Di antaranya orang yang senantiasa dimudahkan beramal soleh ibu. Pami orang gampil ngaos, gampil hadir ke majelis taklim, gampil gugah honge, gampil dzikir ke Allah, gampil emot ke Allah, itu tanda-tanda orang dibisikan cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Mung di mana orang rada hoream, penyakit ibunya biasanya hiji waktu masuk ayahnya horeamnya. Ayah kamu lamun cara rape keloba masalah keriut gitunya dagang sepi misalkan gitunya boro-boro hayang ngaji gitunya rudet nu aya kan gitu ibu margi urang mah can ikhlas can lillahi taala ibu jalmi pamitos ikhlas ibu makom ridho kepada Allah maka saresna mah justru Allah akan mudahkan. Jadi doa-doa jalmi mah upamitos makom dipikir ridho ku Allah ibu. Maka eta jalmi walaupun tengah doa maka kahoyong nu aya di nu manahna diijabah ku Allah. Nya kapungkur ibu aya wali Allah di Madinah kapungkur di zaman saatna Kanjeng Nabi teh aya tapi maka aya hiji jalmi ibu nya setiap dinten ibadah kepada padahal upami ningali zahiriyah mah ibu orang miskin tagaduhan naon sadi dinten hanya seorang tukang sol sepatu ibu. Jadi di Arab Saudi waktu harita ibu terjadi kemarau panjang, halodo panjang, anu tos sekian bulan teu aya hujan sehingga tos kondisi teu aya cai, tos kelaparan. Maka waktu harita jalmi-jalmi ibu umat Islam sadayana mah salat istisqa tapi teu aya we hujan. Terus salat istisqa teu aya hujan terus sampai hiji waktu ibu aya ulama besar nya salat di masjid nyalira ibu. Iktikaf nyalira di masjid. Begitu nuju iktikaf kulantara di Masjid Nabawi di kayaan poek ibu, teu aya lampu. Maka aya jalmi eta anu tukang sol sapatu tadi lebet ka hiji masjid eta. Tiba-tiba eta jalmi langsung salat hajat ibu ngadoa ka Allah. Ya Allah, kitanya turunkanlah hujan ya Allah. Ya, kasihan ya Allah penduduknya Madinah ya Allah mereka dalam kondisi kelaparan, tidak ada air. Maka ketika ngadoa gitu ibu, sumpah demi Allah kan gitu. Ya Allah turunkan hujan ya Allah. Maka saatna tekung silami masih kena ngangkat panangan. Eta jalmi biasa ibu ngadoa gitu tiba-tiba turun hujan deras. Wah hujan ageng ibu. Maka akhirnya ulama anu kaleresan ulama anu tadi nya calikna di masjid di belakang di paling pengker. Jadi teterangan nya upami tukang sol sepatu tadi ibadah teh di belakangna teh aya orang soleh, orang alim ibu. Nya akhirnya orang alim ieu masyaallah ajib ini ieu jalma nya orang-orang salat istisqa tapi teu dijabah ku Allah tapi ieu jalma ngadoa ka Allah langsung dikontanan ku Allah langsung turun hujan ageng ibu. Maka singkat cerita begitu eta turun hujan ibu, maka eta jalmi sanes liren ibadahna, nya sanes atoh wah ya doa saya sanes gitu. Justru malah sujud syukur ceuri ka Allah, ya Allah, sesungguhnya siapa saya ini? Kenapa engkau ijabah doa saya? Jadi aneh ibu. Jadi ya Allah saha abdi teh naha diijabah doa abdi malah gitu. Sampai beliau meneruskan sujud syukur ka Allah sampai subuh ibu. Ya, jadi begitu diijabah teh sanes liren salatna kalah beki ditambihan salatna sampai waktu subuh. Akhirnya ulama ieu milarian nya begitu beres salat subuh dituturkeun ka mana aya imahna. Maka dugi ka hiji tempat ternyata rumah gubuk, rumah biasa ibu. Nya maka begitu tos terang weh we eta ulama ejingna di tepangan. Begitu ngetop
panto, assalamualaikum waalaikumsalam. Kagetnya tuan rumah tadi, tukang sol sepatu tadi kaget. Gitunya, wahai masya Allah, wahai orang alim, ayah naon kadieu kan gitu. Maka sare eta jalmi anu alim tadi, wahai bapak cenah kamari wengi abdi teh itikaf di masjid nyalira. Nya abdi salat hajat minta ka Allah supaya turunkeun hujan teh dijabah. Tapi tekung silami anjeun lebet ka masjid salat hajat langsung minta ke Allah, doa anjeun diijabah ku Allah. Naon rahasiana teh nya ditanya ibu. Apa rahasianya sampai engkau diijabah ku Allah doana? Padahal ibu eta jalmi miskin, teu gaduh naon ibu. Mung sadidin tenteng nya gaduh padamna teh tukang sol sepatu. Mungkin di Madinah mah teh anu wawuh teh anu kenal. Tapi masya Allah, nya makomna sapatos kitu salat di ibadah, nya ibadah ka Allah minta ka Allah hujan langsung diijabah. Maka masya Allah begitu eta ibu nanti ditaros kitu ku orang alim eta rahasiana naon langsung pantona ditutup siga nu ambek. Jadi ambek ibu ka ulama eta langsung ditutup teu dibuka deui. Akhirnya ulama ieu kaget ya naon ya jalma ditanya amalan naon sehingga dijawab ku Allah kalah siga nu ambek atuh pantona ditutup akhirnya eta ulama euih. Nya euih ka bumina udah eta langsung ditulakan ti lebet. Akhirnya teu tiasa lebet. Enjing di tepangan ngetok salam teu aya. 2 dinten diketok di teu aya sampai 3 kali diketok teu aya. Akhirnya dongkap deui aya ibu-ibu naraskeun wahai ulama, wahai orang alim, ari basa 3 poe ka tukang, anjeun ka dieu ngobrol naon jeung ieu nu boga imah. Kumaha kitu saatosna tepang sareng anjeun langsung beberes, langsung pindah duke ka mana ini pindahna. Jadi kabur ibunya sana kabur eta. Jadi alim amal kasana teh nya istilahna terang kuno sanes. Jadi tidak mau kebaikannya itu diketahui oleh orang lain. Makanya di antara ciri orang ikhlas itu yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyiatihi. Orang yang menutup kebaikan sebagaimana dia menutup keburukan dia, Ibu. Jadi jalmi ikhlas mah jalma anu nutupan kahadeanana sami sareng orang nutupan kagorengan orang nyalira. Aib orang teh ditutupan kan orang mah Ibu lamun aib kabuka teh isinya. Tah jalmi anu ikhlas mah sami kebaikannya tuh enggak mau dekat oleh orang lain. Adi alim batul nyaho kahadeanana teh gitu Ibu. Makanya itulah orang anu sapertos kitu makomna Ibu. Maka orang-orang anu tos ikhlas gitu mah bakal diijabah kohoyongna teh Ibu. Ya, jadi makom makbuliat namina. Janten tegedah ngadoa ge bakal diijabah kohoyong hatena sapertos kitu. Mudah-mudahan orang dipasen ikhlasnya banyak. Ya, kondisi sapertos kita orang ikhlas ya Allah halodo. Mudah-mudahan sing ulah lami teh gitu ngadoananya ya Allah sing ulah lami teh yang gitunya supaya orang bersyukur kadang-kadang dibere halodo orang ngutruknya panas wae. Dibere hujan tiris gitunya bung akhirnya tanya dibere hujan bung dibere halodo embung. Akhirnya kumaha Ibu? Ya akhirnya kumaha coba? Akhirnya hayang dua nana dibere we muriangku lah jadi panas tiris embung deui wae gitu nya. Da jalmi mah serba salahnya gitu nya hayang ikhlas teu sesa. Terus aya ulama Ibu namina Daud Atoi teh Ibu saum 40 tahun tapi keluargana teu aya nu apal. Keluargana ya mah istrina ge teu apaleun. Kumaha nya eta abdi ge nuju nafakuran Daud Atoi saum 40 tahun tapi keluargana bahkan istrina ge teu apaleun. Sigana mah pada subuh teh langsung naon teh nyaba teh ka mana kitu nya engke uhina wengi degah kumaha gitu pokona mah eta 40 tahun teterangan keluargana upami nya Daud Atoi itu sedang berpuasa. Masya Allah. 40 tahun Ibu sanes 40 dinten 40 tahun saum teu apaleun keluargana. Terus aya ulama pengarang kitab Jubat namina Ibnu Ruslan. Ibnu Ruslan teh Ibu seorang ulama besar nuju nyusun kitab Jubat itu kitab fikih yang disusun oleh Ibnu Ruslan. Nusun lagi di kapal Ibu di nu perahu. Ya, naik perahu nyusun kitab Jubat namina. Maka ketika nulis begitu beres wah eta mah ratusan bait Ibu seueur pokona. Maka begitu beres anehna di ujung eta kertas tulisan eta anu disusun ku Ibnu Ruslan di talian batu alit gitunya ujungna dibere batu begitu tos kitu di talian batu dialungkeun ka laut
cek anu numpak kapal eta aduh Pak Kiai nah kalah dialungkeun ka cai gue makan ieu teh kengeng hese ieu teh. Maka Syarif Ibnu Ruslan kalau saya menyusun ini karena Allah semata-mata ikhlas karena Allah pasti tidak akan hancur kertas ini tuh Pak. Jadi orang-orang kapungkur mah gitu saking yakinnya kepada Allah maka dialungkan ke cai ternyata Ibu kulantaran ikhlasnya ikhlas nyusun itu karena Allah bukan karena ingin sohor bukan ingin terkenal bukan. Sehingga ketika diulungkeun ka cai eta kertas teh nya kuduna mah dohirna nya lamun ngaranna ge kertas dialungkeun ka cai kuduna mah hancur. Tapi ternyata Ibu masyaallah nya akhirnya itu kertas utuh ditemukan seorang nelayan Ibu nya nelayan manggih neta akhirnya kulantaran teh apa aya tulisan Arab dibawa ke seorang ulama besar. Begitu dibaca wah ieu mah kitab luar biasa ieu mah susunan bait-bait tentang fikih anu luar biasa. Akhirnya dicetak deui difotokopi akhirnya jadilah kitab dugi kaina dibaca di pesantren-pesantren kitab Jubat namina. Kenapa? Karena ikhlas Ibu. Makanya pami orang sareantos ikhlas karena Allah mah Ibu aduh nikmatnya hirup teh nya dibere miskin alhamdulillah syukuran gitu nya dibere beunghara ge syukuran ka Allah. Jadi teu aya istilahna jalmi mukmin mah Ibu nanti anu luhlah anu ngeluh hirupna margi orang ridha kepada Allah ikhlas kepada Allah. Maka aya ikhlas itu punya tingkatan, punya makom Ibunya, punya kelas lah gitu nya. Sapata saum kan aya saum khawas, aya umum, aya khawasil khawas kan ibarat gitu lah Ibu. Maka ikhlas itu pun punya makom masing-masing. Misalkan kangge orang-orang mah anu awamnya, anu bodoh kieu nya ditanya ibu ke mana bade ka masjid kunaon ka masjid da abdi mah biasa we tos biasa ngaos kan gitu nya eta mah bade tujuan naon wae Ibu upami tos angkat ibu mi ka masjid keur kelas urang mah tos ikhlas eta mah gitu nya bade tujuan naon wae. Tapi aya jalmi anu ketika amal ibadah masih keneh dina hatena hayang katingali ku batur nya hayang kapuji hayang disebut orang hebat orang soleh. Ya, Said Ali Zainal Abidin itu sareh nama Zainal Abidin itu kan gelar Ibu. Orang yang mengabdi kepada Allah, ibadah kepada Allah, salat syukuran ke Allah Ibu. Mimiti mah salat 2 rakaat, sujud syukur kepada Allah. Saking nikmatna akhirnya kulantaran anjeunna ngaros bersyukur di pasien nikmat ke Allah bisa sujud, bisa salat 2 rakaat. Akhirnya begitu salam salat deui Ibu. Jadi syukuran kanu pertama tadi, ya alhamdulillah bisa 2 rakaat sujud. Akhirnya sholat syukuran deh. Begitu sholat duit, ya syukuran deh sampai takaras Ibu sampai 1000 rakaat. Ya saking ikhlasnya gitunya semata-mata nya sujud syukur kepada Allah. Takaras Ibu sampai 1000 rakaat. Itu yang dilakukan oleh Said Ali Zainal Abidin keturunan Sayyidina Ali Ibu. Itu orang-orang ikhlas mah sabetos gitu. Pami orang ayeuna setiap dinten Ibu ibadah kepada Allah ikhlas, maka seluruh permasalahan bakal nya ku Allah diberikan jalan keluar. Ya, orang-orang ikhlas, orang-orang takwa kepada Allah mah Ibu. Ya wa may yattaqillah yaj'alhu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Orang-orang yang dia ini tawakal kepada Allah, yang betul-betul ibadah itu semata-mata karena Allah, tidak ada pamrih Ibu aya niat nu sanes kecuali semata-mata melaksanakan perintah Allah. Maka Allah baris mere rezeki wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah baris mere rezeki dari arah anu teu disangka-sangka Ibu. Jadi rezeki itu akan dimudahkan oleh Allah dari arah yang tidak disangka-sangka. Mung kadang-kadang masyaallah hayang ikhlas teh Ibu perlu belajarnya, perlu diajar. Kumaha carana nya minimal kan enjing-enjing sok aya geuningan pangaosan Ustaz Maulana sagitunya sering ayanya kan ibu-ibu tiasa kan biasanya didominasi pengajian mah ku ibu-ibu kan ya. Nya sok curhat dong mah teh kene teh mamah dede teh nya. Sok kene pangaosan mamah dede masih aya gitu na TV. Masih nya, masih aya tuh. Jadi ke ibu naroskeun nya ka para ustad, ka para kiai nya orang-orang ikhlas itu anu kumaha sih kan gitu. Maka pamininga kapungkur Ibu aya jami. Nya istiqomah maos Al-Qur'an. Jadi setiap wengi gugah jam 2 jam 3 itu terus gugah Ibu maos Al-Qur'an. Maka di lemburna teh Ibu upami
upami sate acan subuh sok aya nu nguriling. Nya mun urang memang jajang merenya sok ngagero gitulah gitunya. Ngan dia peteng nguriling kan dimisikan gitu. Jadi ngabejaan tere subuh tong sarewae kan gitunya. Gitunya da setan ibu pami janari teh ibu nguriling ibu setan teh. Nya mawasimu jeung tipung ibu. Nah, aslina muhun eta teh dina keterangan teh gitu. Jadi iblis upami meme subuh ibu janari itu nguriling mawasimu jeung tipung. Langsung jalmi disimutan socana di auran tipung. Ya gitu ibu. Begitu maksa rek hudang, maka langsung cek iblis teh langsung kana cepilna lailun tawil, malam masih panjang. Nya kalem we eta maka hudang naonan hudang hoyak kieu mang jajang ke acan ka masjid gitu, can kadenge kan kitu nya. Maka akhirnya kitu ibu. Maka aya jalmi ibu setiap wengi teh ngagugahkeun supaya jalmi teh garugah. Jadi setengah jam sebelum subuh teh tos nguriling ibu. Kedana mah ayang ke kapayeunya itu Pak RT merenya ke di dia meme subuh gitu nya. Kawargana harudang kabeh yeuh gitu nya. Gitu nya deui kurilingan kabeh didatangan gitu nya. Sina kamar masjid salat subuh misalkan. Maka eta jalmi nuju beres tahajud ngos Quran ibu di bumina. Maka anu nguriling kita ngagugahkeun gitu. Mah gugah mun urang mah manur hudang. Geus puguh manur keur ngocek bubur misalkan nya. Teu apaleun baturnya. Akhirna begitu digugahkeun kulantaran eta jalmi nuju maos Quran tadi nya bisi disangka urang keur sare keneh akhirna ngaosna ditarikeun ibu. Jadi baca Qur'annya dikerasin 2 ayat. Nya waktu sarita aya anu nyebatkeun maca surat Toha kan gitu ya. Maka ketika maca eta ada 2 surat pas maksudna naon? Maksudna supaya anu ngagugahkeun tadi aing teh sudang gitu. Gitu nya ame hafaleun gitu ditarikeun gitu nya. Maka eta ibu begitu tos nguriling kitu ditarikeun 2 ayat eta ajeuna teh sate acan subuh kaboboan. Ngimpen malaikat teh mere ganjaran setiap bacaan surat Toha eta setiap ayatnya ada nur cahaya. Tapi aya 2 ayat anu poek ibu teu aya cahayaan. Ceuk eta jalmi malaikat nah pahalana ngurangan 2 ayat teh ka mana? Ada maneh macan maca cenah geus baca tamat kabeh ge encan cenah. Atos cenah encan cenah. Maka akhirnya ku malaikat maneh maca nu 2 ayat tadi teh lain karena Allah tapi hayang katingali ku batur tadi yuk supaya maneh ngarasa geus hudang gitu teh. Eta teh ibu orang saleh kapungkur mah langsung ditegur ku Allah lewat ngimpen gitu tah. Jadi akhirnya sakatoena hudang deui baca deui ti awal cenah. Nya semata-mata karena Allah teh kitu ibu. Orang-orang ikhlas kapungkur mah aduh masyaallah nya. Mudah-mudahan we kitu nya orang sana ditakdir ku Allah jadi jami-jami anu senantiasa ikhlas ibu. Aduh teu karos teh sisa dewa nya. Hapunten anu kasuhun kitu nya naon teh mudah-mudahan orang sadayana dipasien ku Allah nyata jiwa-jiwa yang ikhlas yang ridho semata-mata hidup orang teh kitu nya melare keridhaan Allah Subhanahu wa taala nya sehingga orang maut di kayaan husnul khotimah. Nya Allah ridho ka orang ge ridho kepada Allah. Sakitu anu tiasa dugi kita hapunten anu kasuhun. Orang tutup bae kudu tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.